wabarakatuh. Perkenalkan, nama abdi Revalina Putri Almira, nomor absen 31. Abdi dari kelas 10 MIPA 3. Abdi bade ngadongeng Sirem jeung Gajah. Sirem jeung Gajah. Zaman baheula aya sirem keur ngarak rajana. Ngaliwat kana alur jajalan gajah. Keur rame ngarak, jol datang gajah. Sirem nu sakitu keur naleukna teh teu aparah deui leuyeul-leuyeul bae ditincakan. Bongan cenah make ngaluit di jajalanan. Atuh lain ratus deui tapi aya rebuna sirem anu paeh teh. Barang raja sirem ninggang baladna, rae nu paeh kacida ambakna. Tuluy susumbar, sakadang gajah, sato nu teu langgeus, nu teu boga rasa ka papada makhluk. Rasakeun pamales ti kami. Ulah adigung asa aing. Engke di Jumaah Kaliwon, urang perang tanding jeung kami. Walon gajah bari seuri. Rek ngajago sakandang sirem teh, lamun enyaan, heuk ku kami di dagoan, di mana hayang perangna. Tuh, di ditu, di handeupeun tangkal waru nu itu, nu condong ka jalan. Gancang. Gajah nuluykeun dieu lamparahna. Ari raja sirem teu telangkeun deui, tuluy bae nambeuh tenggara ngumpulkeun kabeh baladna. Teu sabaraha lila balad sirem teh geus naklukkeun di tagelan. Ceuk raja sirem, balad kami kabeh. Di jumlah Kaliwon kaula rek perang tanding jeung sakadang gajah. Tuh handapkeun tangkal waru nu itu. Kusabab eta, keula menta ka rajana sakabeh ulah sing sieunneun kudu pada digawe. Sarea-rea kudu nyieun lombang sing gede nepikeun piruang. Nya palabah waru nu itu kudu nyieun paruang teh. Prak, geura digawe ti ayeuna. Tapi kedeh jakutkeun mah ulah rusak, kudu angger bae kawasan ayeuna. Dikorowot ti jero bae. Taneuna engke sesakeun. Tuh kira sakadel papan beunang sakandang manusia kaluhurna mah. Balad sirem saur manuk, kabeh pada ganjil rek pada suhud digarawe. Satna pada sanggup enggeus dina waktu 7 poe. Saomong balad, sirem teh nyalahan. Dina waktu 7 poe piruang teh geus beres. Di luhurna teu katara. Teu jiga piruang meuleus-meuleus acan kawantun buatan par ahli nerus bumi. Barang nepi kana waktuna kana poe Kaliwon tea, subuh keneh raja sirem geus ngabedagan sisi piruang beulah kulon. Nya hareup ngetan saksi-saksi geus ngurumpul nyaeta sakandang peuncang jeung sakadang monyet. Mun cihadeut moyan jol sakandang gajah ti baheula wetan maju ka kulon nyamparkeun raja sirem. Jauh keneh oge raja sirem geus celuk-celuk nantangan si sakandang gajah. Gencang ka dieu sakandang gajah, ieu sihung kami geus seukeut menang ngasah 7 poe 7 peuting. Geus sadia bakal maehan sampean. Lamun nya sampean sakti geura gancang rontok kami. Barang gajah ngadenge panantang raja sirem kitu. Jol suruwuk bae narajang, tapi cilaka teu kungsi nepi da awakna kaburut digebus manten kana piruang. Sakura ti pitek. Sakadang gajah adug-adugan maekeun tanaga hayang kaluar tina parung, tapi eueuh nu bisa. Tungtungna beak tanaga ngajoprak teu bisa ngalawakan. Ceuk raja sirem ka balad-baladna, pek ayeuna geura hancak ku aranjeun eta tos telengges teh. Balad sirem nu raena ngayuta-yuta bareng naranjang nepuk kana sajukur awak sakandang gajah. Gajah ripu dicocokan ku sirem, ampun, ampun. Sakandang gajah tulung-tulungan minta ampun. Manehna taluk tarima eleh, jang ganji moal deui ngaganggu ka bangsa sirem. Ti dinya riwayatna aya paribasa sirem oge ditincak-tincak teuing mah
sok ngalawan. Atuh lamun aya Suten jempol anu jadi palambang gajah eueuh ku cingir anu jadi palembang sireum. Sakitu dongeng ti abdi. Mohon maaf bila ada kesalahan kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.